Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasadayana dulur-dulur ulah hilap like sareng subscribe na video ceramahna di channel Ajengan Aheng. Kajian malam Ahad di Majelis Risalah wengi ayeuna bade ngabahas bab ibadah. Janten numutkeun bahasa ibadah teh asalna tina kalimat abada ya'budu ibadatan ibadah. Abid pelakuna atanapi fa'ilna disebutna abid anu midamal ibadah. Allah Subhanahu wa taala nguningakeun dina kitab suci Al-Qur'an surah Az-Zariyat ayat ke-56. A'udzu billahi minas syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Terjemah ayat kirang langkung bahwa Allah nyiptakeun bangsa jin sareng bangsa manusia teh teu aya sanes salian kanggo ibadah ka mantenna nyaeta ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Kanggo ibadah kanggo nyembah ka Allah jin sareng manusia teh jadi kataklid ku aturan khusus bangsa jin sareng bangsa manusia ti antawis makhluk anu diciptakeun ku Allah. Teras ayat anu hitobna khusus ka bangsa manusia tiasa orang ninggal dina surah Al-Baqarah ayat ke-21. A'udzu billahi minas syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayat. Terjemah ayat, wahai manusia, sembahlah Tuhanmu yang telah menciptakanmu dan orang-orang yang sebelum kamu juga menyembah kepada Allah, ibadah kepada Allah supaya kamu bertakwa. Di menyembah Allah, beribadah kepada Allah teh supaya menjadi manusia yang bertakwa. Di surah Al-Baqarah. Tetapi dalam pelaksanaan menjalankan perintah Allah dalam perkara ibadah, manusia itu terbagi menjadi 4. Niat atau menjadi 4 tujuan. Pertama, manusia beribadah kepada Allah mempunyai niat yang ikhlas. Ikhlas lillahi ta'ala, lillahi rabbil alamin. Sebagaimana yang
terangkan di dalam kitab suci Al-Quran surah Al-An'am ayat ke-162. Ini berkaitan dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Inna sholati wan nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadi salatnya yang sudah dilakukan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, manasiknya atau hajinya dan umrohnya yang sudah dilakukan oleh Nabi Ibrahim, wa mahyaya, dan gerak-geriknya apa saja yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim, dan ketika meninggalnya pun juga meninggalnya dikorbankan lillahi ta'ala, untuk Allah. Meninggalnya pun juga dalam keadaan meninggalnya berkaitan dengan pengorbanan kepada Allah lillahi ta'ala atau lillahi rabbil alamin, untuk Allah, bagi Allah. Itulah yang dicontohkan menurut konteks ayat yang terkait dengan keikhlasan. Bagaimana dengan konteks amal, dengan af'al? Saya akan memberikan contoh salah seorang sahabat Rasul, yaitu sahabat Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika memerdekakan sahabat Bilal bin Rabah. Peristiwa yang terjadi kepada Bilal statusnya menjadi amat atau budak belian, hamba sahaya. Itu status Bilal. Sekalipun Bilal sudah memeluk Islam, sudah bersahadat, tetapi hak asasi manusianya belum merdeka. Makanya disebut amat atau hamba sahaya. Dan orang yang berkuasa terhadap Bilal bin Rabah itu namanya Umayyah bin Khalaf, sebagai majikan, sebagai dunungan yang semena-mena mempekerjakan Bilal bin Rabah. Sesudah diketahui bahwa Bilal sudah masuk Islam, mengikuti ajaran Nabi Muhammad SAW, maka semakin beringas, semakin buas, semakin kejam, semakin biadab tindakan Umayyah bin Khalaf menyiksa Bilal bin Rabah. Sampai dipertontonkan ke masyarakat Quraisy penyiksaan terhadap Bilal. Bagaimana Bilal disiksa akibat masuk Islam? Dicambuk badannya sampai kulitnya mengelupas, terus dibanyur dengan air garam, terus ditusuk dengan besi yang sudah dipanaskan, terus ditarik oleh kuda, digugusur cek urang cewedeng, dan yang terakhir digencet oleh batu besar di tengah padang pasir.
tengah poe ereng-ereng. Itulah penyiksaan yang dilakukan oleh Umayyah bin Khalaf kepada Bilal bin Rabah. Gara-gara apa? Gara-gara Bilal masuk Islam. Gara-gara Bilal bersyahadat. Peristiwa penyiksaan Bilal qadarullah, Abu Bakar melihat dan merasa kasihan. Akhirnya Abu Bakar datang ke Umayyah bin Khalaf untuk membeli Bilal. Inilah yang akan saya contohkan dalam af'al, dalam pekerjaan yang berkaitan dengan keikhlasan. Abu Bakar menawar kepada Umayyah bin Khalaf tentang Bilal bin Rabah, ingin membelinya. Umayyah bin Khalaf pun juga sudah merasa jengkel, sudah merasa tidak membutuhkan lagi, bahkan semakin jadi kebenciannya. Ketika ada yang menawar kesempatan, geus teu butuh deui, geus teu kapake deui, mending dijual. Tetapi karena orang kafir itu saraka, harga pembelian Bilal dan penjualannya 3 kali lipat. Dari pembelian itu mendapat keuntungan Umayyah bin Khalaf itu 3 kali lipat ketika membeli dan menjual Bilal bin Rabah kepada Abu Bakar As-Siddiq. Tetapi Abu Bakar As-Siddiq tujuannya karena Allah, menjalankan perintah Allah supaya memerdekakan orang yang sudah beriman. Jadi Abu Bakar tidak merasa rugi berapapun harganya, karena bukan keuntungan materi, bukan keuntungan dunia yang dicari oleh Abu Bakar, tetapi semata-mata hanya ketaatan kepada Allah, yaitu perintah untuk memerdekakan hamba sahaya. Maka sepakat pembeliannya, transaksinya terjadi. Bilal dibelilah, dimerdekakanlah oleh Abu Bakar. Dalam budaya dan tradisi, aturan perjualbelian hamba sahaya statusnya pindah majikan atau pindah dunungan. Itu menjadi lumrah, menjadi kebiasaan apabila dijual dengan majikan yang baru. Jadi taatnya harus ke majikan yang baru. Sehingga terjadilah dialog antara Bilal bin Rabah dan Abu Bakar As-Siddiq. Kata Bilal, dulu majikan saya Umayyah bin Khalaf. Sekarang saya sudah dijual kepada Anda. Jadi Anda menjadi majikan saya. Perkataan ini sudah biasa pada waktu itu. Tetapi karena Abu Bakar As-Siddiq itu hamba Allah yang takwa, bagaimana jawaban dari Abu Bakar As-Siddiq kepada Bilal? Bilal, sesungguhnya aku ini tidak ada urusan dengan majikan. Saya itu tidak mau menjadi majikan. Tapi saya memerdekakan Anda itu karena Anda menjadi orang yang beriman, menjadi hamba Allah, dan saya diperintahkan oleh Allah melalui Rasulnya harus memerdekakan
hamba sahaya. Jadi orientasinya tujuan saya memerdekakan kamu cuma melaksanakan perintah Allah saja. Heup ngan sakitu. Sekarang Anda bebas. Saya ini bukan majikan Anda. Karena yang saya lakukan tidak ada urusan dengan Anda. Tetapi semata-mata ini karena Allah. Inilah keikhlasan yang dicontohkan oleh Abu Bakar As-Siddiq dalam perbuatan amal. Jadi Abu Bakar tidak merasa berjasa karena sudah memerdekakan Bilal dan tidak mau disembah, tidak mau ditaati oleh Bilal. Karena ketika memerdekakan Bilal semata-mata melaksanakan perintah Allah. Cuma taat kepada Allah. Jadi di sini tidak ada kehutangan jasa Bilal kepada Abu Bakar. Dan Abu Bakar pun juga tidak mau menjadi majikan atau dulu bagi Bilal sekalipun sudah dimerdekakan. Inilah keikhlasan. Jadi ketika berbuat kebaikan mau ngarep-ngarep deui dibalas. Kuno ditulungan anak. Mau ngarep-ngarep deui nu ikhlas teh kitu. Nulungan teu ngarep-ngarep. Ti makhluk teu ngarep-ngarep ti makhluk tapi semata-mata ti Sang Khalik. Ngan saukur miharep kana ridho jeung rahmatna Allah. Tah ikhlas teh kitu. Dina amal teh. Wah, lamun zaman ayeuna sok ngungkit-ngungkit. Mane lamun tadi asupkeun gawe ku urang moal beungan. Mane mun teu ku urang mah moal maju. Geus. Jadi zaman ayeuna lamun rek ngomong ikhlas sungutna hungkul. Pagaweanna mah patonya ieu. Ialah salah sahiji contoh di sahabat Nabi anu dicontohkeun ku Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dalam perbuatan amal yang disebut dengan ikhlas. Ikhlas Abu Bakar ngamerdekakeun Bilal. Itulah salah satu contoh. Ikhlas. Semata-mata karena Allah. Yang kedua, motivasi, tujuan, niat, nawaitu. Manusia beribadah kepada Allah itu atau masuk Islam itu kapaksa. Aya jelema nu asup Islam teh kapaksa. Nu kadua, saha jeung iraha contona baheula keur waktu putuh Mekah tahun 8 Hijriah Darun Nadwah serah bongkokan ka Nabi sareng umat Islam. Terjadilah orang-orang Arab Quraisy masuk Islam secara berbondong-bondong karena dasar takut kepada Nabi dan kepada umat Islam. Makanya masuk Islamnya kapaksa. Salah satu contohnya Hindun. Jadi si Hindun asup Islam teh lain ikhlas tapi kapaksa. Cek si Hindun lamun aing teh asup Islam engke bakal dihinakeun jeung bakal ripuh. Bakal ge nyuruh ke umat Islam. Ketak aing cenah daek teu daek rek asup Islam. Itu cek si Hindun. Ieu dalil peristiwana ketika Futuh Mekah. Idza jaa nasrullahi wal fathu, ketika Allah memberikan kekuatan kepada Rasul dan umat Islam, Islam menjadi kuat. Maka berbondong-bondonglah orang Arab Quraisy memeluk Islam dengan dasar kapaksa. 2. Yang ketiga, ada orang yang masuk Islam bersyahadat pura-pura.
Salah satu contoh orang yang berpura-pura masuk Islam itu di zaman sahabat, di zaman Khalifah Amirul Mukminin Umar bin Khattab, yaitu Abu Lulu'ah. Abu Lulu'ah itu orang kafir. Tetapi ada sengketa tanah dengan kaum Muslim, terus disidangkan ke pengadilan Umar bin Khattab tentang masalah batas tanah. Akhirnya hasil penelitian bahwa Abu Lulu'ah itu serakah, suka merebut tanah orang lain. Maka diluruskanlah oleh Umar bin Khattab secara adil. Dia merasa wirang, merasa malu. Abu Lulu'ah sekaligus merasa marah, benci kepada Umar. Sakit hati. Karena kemauannya terjegal oleh Umar. Sifat serakahnya tidak laksana. Akhirnya dia mempunyai pikiran supaya membalas dendam kepada Umar bin Khattab. Abu Lulu'ah tahu diri, kalau berkelahi sendiri-sendiri dia tidak akan mampu, apalagi melawan umat Islam yang sedang kuat kuasa. Makanya dia cerdik, pakai diplomasi. Dia bikin makar, pura-pura masuk Islam. Terus dia berdialog dengan iblis, minta saran. Bagaimana caranya untuk membunuh Umar? Maka iblis memberi saran. Salah satu cara untuk membunuh Umar ketika melakukan sholat. Umar pohon karena naon-naon, sebab sholatnya musuh. Ini sudah direncanakan jauh-jauh hari oleh Abu Lulu'ah yang mendapatkan wasiat, ide dan gagasan dari si iblis. Akhirnya berpura-pura ngaji panggetolna taraka kantun, sholat Jumahan taraka kantun, sholat anu wajib, sholat maktubah awal waktu taraka kantun. Terus targetnya supaya pertama dipercaya oleh kaum muslimin, dan yang keduanya supaya mempunyai kesempatan bisa membunuh Umar bin Khattab. Inilah orang yang niat masuk Islamnya pura-pura, ya dalilnya sejarah. Tiga. Yang keempat, orang yang riya. Banyak yang ibadahnya niatnya riya, kepentingannya untuk diri sendiri. Jadi sholatnya riya, ngajinya riya, hajinya pun, manasik dan umrohnya pun riya. Gampang, mudah kita kenal. Lamun ke balik di Mekah tadi disebut Pak Haji baheut jubras jebris, eta salah sahiji nu riya teh kitu. Yang disebut Pak Haji Bu Haji. Terus carmuk cari muka. Hayang disebut ahli ibadah, hayang katempo ku sararea. Banyak orang-orang yang melakukan ibadah untuk kepentingannya sendiri. Rasulullah menerangkan di dalam salah satu hadis sahih, mencontohkan ada 3 orang yang beribadahnya tidak ikhlas atau mempunyai riya. Yang pertama, seorang ulama. Seorang ulama yang rajin dakwah,
ngawuruk ngaji, tablik akbar, tetapi motivasinya ingin dikenal bahwa dia itu mempunyai ilmu yang tinggi, ingin masyhur, ulama besar. Makanya kaditu kadio dakwah nanti bebeakan, dah hayang terkenal, hayang masyhur. Ku Allah diantar, hayang masyhur. Nepi ka laksana, wah pokoknya mati kutub utara, nepi ka kutub selatan, saha nu teu apal ka si eta. Ka ulama nu tukang dakwah, ceramah, tablik akbar. Bebeungeutana teh geus giung na dina TV, na radio, na YouTube teh sagala aya bebeungeutana teh. Geus di mana-mana aya bebeungeutana teh. Ngaranna teh geus ka mana-mana. Nepi kampung, kota, kaleuweung, ka laut, geus ka sohor ngaranna diantar. Tuluy beak umurna mah. Dina waktu rek dihisab, si ulama eta naroskeun kadat Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, mana pahala abdi, ganjaran abdi waktu di dunia, waktu keur hirup ladang sok dakwah, tablik akbar, ngawuruk ngaji, sok pangaosan. Teu aya cenah pahalana jeung ganjaranna teh. Dewa lerku dat Allah Subhanahu wa taala, ulama, kapan maneh mah getol ngajina teh, getol dakwahna teh, getol tablik akbarna teh. Pan maneh mah hayang sohor, hayang viral, hayang terkenal. Pan eta mah kahayang maneh. Nah, make jeung menta pahala ka kami. Pan eta mah kahayang maneh, urusan maneh. Lamun maneh dakwahna, ngajina, tablik akbarna, ngawuruk ngajina, pangaosana lillahi ta'ala karena kami ku kami bakal dibere ganjaran jeung pahala. Pan eta mah kahayang sia. Viralna teh, sohorna teh, masyhurna teh, hayang disebut alim ulama, al-alama, arif billah, syekh, mursyid, buya, pan kahayang sia eta mah. Nah, maka jeung menta pahala jeung ganjaran ka kami. Kumaha atuh antukna si ulama eta teh ngajulaeun tungtungna. Rumasaeun yang nu dilakukan ke waktu di dunia teh bukan untuk Allah, lain bagi Allah, tapi kahayang manehna sorangan. Maka rugilah saur Rasulullah pagawean nu dilakukan ku si eta ulama. Kusabab ria, hiji contohna ulama. Dua, jelema anu maot dina pangperangan, dina medan tempur. Maot teh dina peperangan. Maot terus pina alam. Ya naroskeun we sameme dihisab teh ka Allah. Ya Allah, abdi teh maot dina kaayaan keur perang. Mana pahala jeung ganjaran abdi teu aya. Dijawab ku dat Allah Subhanahu wa taala. Kapan maneh mah ini perangna ge hayang jadi pahlawan. Teu pernah maneh ini perang keur nangtungkeun agama Allah. Lillahi ta'ala, lillahi rabbil alamin. Pan maneh mah ini perangna ge lain dina fisabilillah. Lain dina jalan Allah. Nah, make jeung menta ka kami. Pan kahayang maneh, pan geus maneh jadi pahlawan sohor. Di Sabang sampai Merauke geus pada hafal. Kapan bebangetan maneh teh jeung ngaran maneh teh geus di
catatkeun dina kalender, dina buku-buku, dina kurikulum sakola, di kampus, di pasantren. Geus pada apal maneh teh pahlawan. Maot dina peperangan. Nah, pan maneh terus hayang jadi pahlawan pan cita-citana. Lain hayang nangtungkeun agama kami. Lain hayang nangtungkeun Allah. Lain rek ngabela umat Islam pan lain. Lamun maneh perangna keur ngabela agama kami, jeung keur nulungan hamba-hamba kami, ku kami rek dibere pahala. Ganjaran. Kumaha atuh eta jelema nu maot di peperangan teh ngajulang. Saur Rasulullah rugi eta jelema. Sanajan modar dina peperangan, tapi hasilna rugi. Sabab ria. Allah lillahi ta'ala rek init perang. Tilu, jelema anu sok mere mawe ahli sedekah disebutna syakho dermawan. Kusabab agnia jelema beunghar manehna teh. Osok nyumbang kana bencana alam, kanu kamusibahan, kanu kalaparan, ka fakir miskin, ka yatim piatu, nyumbang. Ngan dina waktu keur nyumbangna lain karena Allah, hayang kazohor jelema anu berehan. Jelema anu tukang tutulung kanu butuh tatalang, kanu susah. Lamun barang bere kudu diumumkeun wae, kudu di selfie, dipoto. Kudu dibeja-beja ka ditu ka dieu. Kudu geunjleung. Nyumbang ka anu, mere ka anu. Tamane mah barang bere baheula. Keur waktu di dunya sabab nanyakeun teh ka Gusti Allah teh. Gusti cenah mana ganjaran abdi waktu keur di dunya sok mere maweh tutulung kanu butuh, rajin nyumbang, rajin barang bere. Tapi teu aya. Saur Allah, pan kahayang maneh. Hayang sohor, hayang viral maneh teh. Tapi ka diliput dina TV, diomongkeun dina radio, dikana YouTubekeun, dikana Facebookkeun pan maneh barang bere teh. Teu maneh mah lain karena kami, teu ngait ka kami. Nah, maka jeung minta pahala jenggaran ka kami. Pan kahayang maneh eta. Tah saur Rasulullah nu ibadahna kahayang sorangan teh bab ria teh. Ayeuna kumaha atuh eta jelema? Nu sok mere sumbangan, bantuan. Rugi deui wae. Pinar jadi ahli neraka. Sanajan beak miliaran, triliunan gitu. Barean duit ka batu. Iyalah anu motivasina, niat jeung tujuan ibadahna ria, ripu. Makanya teteh ria teh sabagian tina musyrik anu leutik ria. Musyrik kopi teteh ria. Aya nu migawe ibadah kabage opat. Urang rek milih nu mana, ibadah urang rek nyokot nu mana. Rek udag kaikhlasan atawa kapaksa hayang wae Allahumma maksakeun. Atawa rek pura-pura. Pura-pura tambah kadenda. Atawa rek ria hayang katangan ku makhluk, hayang katilai ku manusia, hayang kapuji ku makhluk, hayang kapuji ku manusia. Ayolah bab anu migawe. Pagawean ibadah, pagawean amal.